Neangan naon, Ji? Di dinya keur naon? Eta sugan neangan naon? Dompet. Mil Neangan euy. Dompet. Nu kumaha dompetna? Urang mah hideung. Heeh. Hideung. Ya aya lah, ayaan lah. Surat-suratna duit mah aya. Bener ya, leungit dompet. Beneran. Itu tadi. Kela kela kela. Ya lainnya. Oh iya. Hah? Iya. Ah, nu bener. Bener. Tah. Tah, tingali. Tah, bener. Oh, KTP-na urang. Nah, aya di dinya. Cing bener pariksa heula. Heeh, bener dompet nama. Jangan ge bener urang tuh tadikan. Ieu mah tuh dompet urang ieu mah. Cingnya komplit mah komplit. Nah, ada awalna ge duit dengan 100.000 salembar. Nah, iya jadi 10 ribuan. Heeh, Ji, eta teh geuningan nu geus-geus oge geuningan manggih dompet, manggih duit. Ah, paribasa rek muruhan euweuh receh. Matak geus we ku uing eta inisiatif direcehkeun heula. Beuh, siga rek diburuhan wae.